Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarram para habaib, wabil khusus Abah Habib Syekhan dari Cianjur, Alhamdulillah dari Cibabat, segenap para kiai, para ajunan, wabil khusus DKM Masjid Darus Saleh, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dulu di Madinah ada seorang sahabah perempuan, namanya Saudah, tapi bukan Sayyidatuna Saudah dari Bani Adi bin Nadir yang dipertemukan dengan Rasul oleh Haulah binti Hakim dari Bani Adi bin Nadir. Yang saya maksud Saudah, seorang sahabah yang rumahnya dekat dari masjid. Supados rada santai ibunya, naosna campurnya. Ya abdi bahasa Sundanya kadang kasar, kadang lemes, ya maklum. Saya ini bib mubalik itu kan seperti ibarat air itu air pam, dia mengalir karena dibayar orang. Jadi jangan salah pilih, secinta-cintanya Anda ke mubalik macam saya, lebih berharga guru-guru kalian, murabbi kalian, ustadz kalian di tempat kalian. Karena aku ini belum tentu lebih baik ketimbang guru kalian di tempat kalian, terlebih dengan para habaib. Jadi monggo biasa-biasa saja, ngajinya ojo tegang, nggih. Nggih boten. Lha saking Jawa jenengan. Bisa Jawa toh? Ora. Sebelum dilanjut saya ingin ngajak bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Adab-adab mengaji. Pertama, dengan keadaan riang gembira, enggak boleh manyun, bregedes, apalagi marah-marah. Yang kedua, dekatlah dengan yang mengajar hingga wajahnya terlihat, apalagi ganteng. Berikutnya, sunat menggunakan baju warna putih. Tidak sunat pakai merah, kuning juga enggak, apalagi hitam. Jadi kalau ngaji itu nganggo pakaiannya nganggo warna putih, karena itu hadis sahih. Jadi Anda kalau hadir ke pengajian tuh gunain baju putih. Barang bagi laki-laki, gunakanlah serban. Karena menggunakan sorban adalah sunnah untuk sholat, pengajian, pasamuan yang tidak melanggar hukum syara. Cara pakai sorban boleh murabbi, musalis, amama, putra. Kalau nggak ngerti, nggak inginnya hosiat itu ngerti juga nyaho kuring turutannya ya murabbi mufalid gitunya. Kening kemun kaburu urang bahas teu kaburu nyawayana we katanyakeun ka ustad di dieu. Sunat ngangge sor. Jadi nganggo sorban itu bukan gagah-gagahan, bukan ulama-ulamaan, sunat hukumnya. Betul apa betul? Diraku we ari di sorban dekat marang dah. Insya Allah. Jadi ngaji dengan saya ini ya mohon maaf karena ilmu itu maujud, dia menetap di dalam aklu. Sebelum masuk ke akal, dua alat yang diperlukan oleh akal. Dua alat yang diperlukan akal. Pertama, madarikul khamsi, panca indera yang 5. Yang kedua, di dalam otak manusia ada mudrik muta'arif, 5 garis. 1. Ba'is mustahis. 2. Quwwatul khuyali. 3. Quwwatul hafidhah. Quwwatul mutasarrifah. Quwwatul muharik. Lu teu ngararti.
Masalah, saya ingin beri contoh yang mudah Anda pahami. Ya, masalah contoh ya, masalah. Tiba-tiba Anda pergi ke satu kampung, di pohon kelapa ada suara bunyi hewan yang Anda tidak melihat wujud hewannya. Contoh, kikuku. Lantas Anda mengatakan itu suara toke, maka Anda salah. Kikuku, suara naon eta mbe, burung si otak. Pasti Anda mengatakan wajibnya aswat seperti ini adalah burung perkutut. Manyaya toke ini sadat itu. Cek saha eta disadat dikukur, cek pamanggih cek. Jadi celi menjadi alat hakim pemutus dalam persoalan-persoalan adiah yang menunjang kepada kekuatan otak, dan otak baru ditetapkan secara filosofi dan maknawi di dalam akalmu. Akal inilah anugerah terbesar bagi manusia yang dibedakan dengan makhluk selain manusia. Takbir. Langsung takbir banyak. Santai. Gigi 1 dulu, 2, 3, 4, 5 balik. Insya Allah. Barang bu akal butuhin. Karena panca indera nu sehat. Lamun geus penting teuing. Panca indera melemah. Mantak ulah penting teuing. Sanggeus panca indera dibutuhkeun otak. Otak esina keur nampung pamanggih panca indera didorong kana akal kanggo ditetepkeun ku akal jelema torek tibu budak lolong tibu budak pire tibu budak wajib sholat gitu rek kumaha ngasupkeun wajibna teu kadingieun teu katengueun siapa. Maka silakan, nggak mau sholat, nggak mau ikut habib, nggak ikut ulama, nggak ikut nabi, silakan sepanjang telingamu tuli, sepanjang mulutmu bisu, sepanjang matamu buta terhadap kebenaran. Nauzubillah min dzalik. Maka kalau geus torek nu tilu tadi katutup bahaya. Khatamallahu ala qulubihim wala sam'ihim wala absarihim ghishawah. Kunaon Allah tawasin geuning ari ngadenge dangdut lu ngeunah teu Allah-Allahan barang. Bismillahirrahmanirrahim. Secara spontan lapat diucapkan Allah-Allahan sanajan hate mah ingat kana Bang Emok barang. Bismillahirrahmanirrahim. Aya golongan jelema diajak ngaji teu indit, teu diajak makomo, diajak kana kahadean teu ngilu, teu diajak mamabur, diajak jihad embung, teu diajak komo deui. Golongan ieu disebut sisawaun. Sawaun yang kenceng sawaun. Diajak gotong royong nggak berangkat, nggak diajak mabur ngaranna kelompok. Dikasih ingat nggak dikasih ingat yang dah melo, nggak melo tengiluan. Dia kelompok sawaun alaihim a'adzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ini dinas oleh Allah. Pertanyaannya, kenapa manusia menjadi begitu? Nggak aneh. Kalau kata Gus Dur ya gitu aja repot. Biarin aja. Yang jadi ingat ka Gus Dur, orang doakeun Gus Durnya sing menang magfirah Allah. Sing menang pangampura Allah. Amal saya ditarima. Sono aing ka Gus Dur hayang-hayangan jelema kitu aing.
Di hadapan Gus Dur tidak ada yang sulit masalah ini. Sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidanan Nabi. Mau kencang di kencang aku, mau pedas di dalam masjid. Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Kalau lawak kena si Abdul Qadir gak can beres, cantam syairnya. Selogog siapa? Laon. Sidi Muhammad Amin Kutubi Habibin Nabi. Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Sidangan Nabi, pedas Nabi, sidangan Nabi, sidangan Nabi, sidangan Nabi, sidangan Nabi. Sidi Muhammad Amin Kutubi Habibin Nabi. Syabdal Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Orang banyak tahu Syekh Abdul Qadir hanya karomahnya, orang tidak pernah menceritakan manakibnya. Beliau sehari semalam 13 kitab ngajari santrinya belajar ngaji. Kita ini banyak cerita karomah, fadilahnya, tapi ilmunya nggak pernah diceritakan. Sawaun, ayo. Pangna jadi sawaun, teu eling-eling, digeuingan teu digeuingan, teu sadar-sadar, sabab khotamallahu ala qulubihim. Ini terjadi pasal wasol menurut saya. Sambungan ayat. Kenapa diajak nggak mau? Kenapa ditegur tidak mau terima? Tidak ditegur apalagi dikasih nasihat nggak terima, tidak dinasihati lebih dia lagi. Kenapa? Sabab khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Barang hate nupae, teu asup samet-met acan, nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun aya nur Kangjeng mah saburung-burung lagi moal edan teuin balik tobat ka pangeran. Masya bayangkan kalau ada nur Kangjeng di dalam diri kita. Contoh Nabi Adam ketika diperintah oleh Allah para malaikat memberikan sujud penghormatan. Kenapa Adam diberi penghormatan dengan diberikan penghormatan oleh para malaikat? Karena di dalam diri Adam ada nur Muhammad. Maka maulid itu kebagi dua, maulid hakiki, maulid wad'i. Maulid hakiki bangsa nur, maulid wad'i 12 Rabiul Awal tahun gajah, hari Senin. Itu maulid wad'i, tapi nur maulid hakiki setiap hari maulid, paling tidak setiap hari Senin baca ratib. Insya niati maulid mengagungkan Rasulullah. Bayangkan ketika ada seorang perempuan sahabat rajin ke masjid, bersih-bersih masjid, ada kotoran disapukan, mencekurang sudah mah teu kudu ditita, teu kudu dibuseuwitan, teu digaji, teu kiteuhan ku RT, teu ditiwarang ku DKM. Eta si ibu eta mah rajin we. Aya sampah disapukeun, aya pai kotok di halaman masjid dijempal balawak dihakan. Rajin atas beberes di masjid barang. Ibu Sauda maot Nabi Kangjeng Nabi nuju nyaba kahiji kabilah barang uih ka Madinah nguping ibu nu rajin beberes di masjid ngantunkeun Nabi teras ka makamna salat gaib teras ngaduakeun ka eta ibu sabab amal cinta ka masjid subha. Bayangkan jarang sekali makom yang didatangi oleh Rasulullah SAW, apalagi seorang perempuan. Masya Allah. Apakah ada doa Rasul yang ditolak oleh Allah sepanjang
Satu permintaan yang oleh Allah ditangguhkan, yakni Rasul meminta umat ini satu, tidak ada paham lain, tidak ada majami, katanya satu saja majhabnya, tidak ada ormas lain, satu saja ormasnya Ahlussunnah wal Jamaah. Itu tidak dikabul, artinya ditangguhkan oleh Allah. Selain itu seluruh dosa, seluruh doa Rasulullah dikabul oleh Allah subhanahu. Bareng Bu, Bismillahirrahmanirrahim. Jagat raya kabeh, mundina hajat mah, panitia wungkul, tenda, porsi, susuku, si kita teh nu menyambut silengser, kabeh ge saperti kitu, lain panganten, mun hajat eueuh panganten, mak nyatein hajat naon wae kudu aya pangantenan. Ari pangantena jagat raya, surga kabeh, langit bumi aras kabeh bae, makhluk Allah, malaikat, lain panganten, panitia panganten mah Sayyidul Mursalin, afdalul makhluqat, habibana wa nabiyana Muhammad. Eta panganten nama saceuna Kangjeng Nabi nu jadi pangan urang mah teu aya nanaonan. Boro-boro mangusapan karurang surga ieu nanaonan, boro-boro kitu malaikat ya di hadapan Kangjeng Rasul mah saukur jadi panitia penyelenggara wayahna we kabeh oge menyambut ka Kangjeng Rasul, kabeh oge tunduk, boro-boro makhluk sejenna malaikat wae senantiasa ngapin ngajarin beus ka Kangjeng Rasulullah. Subhanallah. Bayangkeun ieu Rasul Sayyidul Makhluqat sumping ka makam ibu-ibu tukang bebersih di masjid. Bayangkeun geuning. Barang boro-boro kitu. Keluarga urang maot. Memeh dikurebkeun. Sumping Habib di Cibabat. Sumping Habib di Cianjur. Sumping ulama-ulama sepuh. Urang keluargana atoh bunga didoakeun ku para habib, ku para ulama. Ieu mah disumpingan ku Kangjeng Nabi ka pakuburanana. Subhanallah. Di Tasik kapungkur tahun 1920-an aya ulama ageung namina Syekh Suja'i. Ahmad Suja'i bin Yang Abdurrahim dikenal Mama Kudang ke gaduh murid Mama Sati di Gentur. Beliau pernah mengaji ke Syekh Hasan Mustafa Bandung. Syekh Hasan Mustafa Bandung asli Nabi Mbah Nur Yai Garut. Kemudian beliau pernah belajar ke Mbah Sobari Cibudus. Mbah Sobari adalah murid Syekhuna Khalil Bangkalan Madura. Syekh Khalil Bangkalan Madura adalah termasuk salah satu murid Syekh Jaini Dahlan. Habib Syekh Jaini Dahlan sagid gelar. Hiji waktu ama Kudang jaroh ke makam ama Kurdi Abuya Kurdi Sukarami caket Singaparna ieu teh cek guru kuring barang tos sumping ka birina nu maot teh ama Abuya Kurdi ama Kurdi tos dikurupkeun di Sukarami. Anjeunna ama Kudang angkat ka makamna ama Kurdi sumping teh ka makam lain assalamualaikum lain babacaan kalakat ieu teh lah cangkeng ama Kudang Kurdi cenah bejana ente wali coba aing sasalaman keluar pandangan ama Kurdi lep deui. Subhanallah. Cacak didatangan ku ama Kudang komo Kangjeng Rasulullah. Masya Allah. Salli wa salim daiman mada salli yang kencang mada biman qad wa'ada wal ali wal ashabi man barang. Bismillahirrahmanirrahim. Engke jaga di poean kiamat panon poe 7 tumbak jelema teu dibaraju bari panon poena mungkin wae leuwih ti hiji panos pisan gesang kokobrot terliunan jelema cai kesang jadi laut
loba jelema ti kalebab dina kaayaan kitu keringat menjadi air lautan. Hanya 7 golongan saja yang tidak ikut hanyut dalam kegetiran alam mahsyar. Pada saat ngap-ngapan di samudra keringat, tiba-tiba datang kapal laut besar, mewah, dan berkatalah jurumudi kapal, hei Cekokom, Jemimin, Jawati, Centitin, Pak Budi, Pak Iwan, Iwan adik Budi, ayo naik, diselamatkan ku kapal. Eta kapal barang ditingali merekna Darus Solihin, Darus Wadalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Wadalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yutabirul masajid, yu'tabil masajid yaumal qiyamati ka'amthali thufuni mukallalatan bidzuri wal yakuti fatashfa'u li ahliha. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yutabil masajid yaumal qiyamati ka'amthali thufuni mukallalatan bidzuri wal yakut fatashfa'u li ahliha amin ya rabbal alamin. Amin. Yuk tak bakal didongkapkan ke dina poean kiamat bil masajidi, seluruh masjid-masjid kecuali Masjid Tiror yang diserupakan masjid, diumpamakan, diibaratkan, dirubah wujud menjadi kapal layar yang mewah, kapal laut besar mewah, diteretasku insan berlian, maka kapal tersebut berguna dan bermanfaat untuk menyelamatkan ahli masjid yang dulu suka azan di masjid, yang dulu wakaf 1 dus keramik, yang dulu berkeringat memikirkan masjid, yang dulu mengerahkan seluruh kemampuannya untuk membangun, memakmurkan, bahkan para wakif yang mewakafkannya, mereka akan dinaikkan kepada kapal keselamatan kelak di alam mahsyar. Amin ya rabbal. Sadayana bakal ditaikkan ke Darus Solihin. Ngan aya nu lila ketelebekanana. Eta mah anu nyiluna pandeuli. Panitia goreng sang. Si goreng jadi hayang jadi ketua panitia. Eta ada pandeuli wayah. Walaupun kajahit aja demen lagi nyumbang, asal di alam nyumbang. Maka ada menarik di dalam kitab Qawaidul Ahkam, Sultanul Ulama Syekh Izzuddin Abdus Salam mengatakan kalau ngebangun masjid sebaiknya melibatkan orang fajir dan orang fasik jadi panitia. Sebab lamun jelema soleh hungkul jadi panitia masjid neangan dana hiji isineun. Lamun soleh nguruling ustad nguruling dibere 2000 alhamdulillah. Tapi lamun fasik rada preman jadi panitia pencarian dana pan dibere 2000 banyak saya ke masjid besok itu. Itu hikmahnya kata Syekh Izzuddin Abdus Salam dalam Qawaidul. Termasuk mohon maaf kalau nutup tempat maksiat jangan orang soleh, ajak libatkan kaum fajir. Sabun soleh mangke bismillahirrahmanirrahim. Gila, mending mawar ada preman jadi kayak celaka. Yang nggak boleh fajir fasik orang preman jadi imam masjid. Yang nggak boleh ngajar di madrasah di pesantren sebab kebetulan ai keur hisbah keur nanggulangi kemaksiatan aja kitu. Naon cina banyak masjid loba preman, mending loba preman sok dae kan kena berjuang. Sebab dina masalah berjuang meling ngajar ngaji ngan saukur milu neangan duit tanagana digaweuna teh anu kitu sok bedas ustad mah sok camengke digaweuna. Lain batur aing ieu mah. Membangun masjid di lembur itu di Tasikmalaya. Ih abdi teh ibu bade ngecor teu meunang, manggul ember teu meunang. Atuh aing naon tugasna ka Pak RW cenah aja mah do awe ngan belikeun rokok cenah 3 pak mah cenah.
Untung draw cek malaikat sia draw cina gitu. Sanajan ku perkara makruh. Masya urang pangaritan bakal dijahit dikaekeun kana kapal pamitah. Pertanyaan saha supir kapal anak kodana? Ulama nusok matuh ngurus ngaji imaman ngurus masjid. Eta teh nakodana supir ulah gagal supir. Sanajan bukan orang terkenal, hati-hati dia supir kapal. Terus yang manggilnya siapa? Nusok gogoro kanjang tilu geuning ngaudangkeun tahrim nya. Ibu-ibu maos kantun tilu paur. Oh waktos tos tabuh tilu geura sahur. Sok ngagugahkeun tahrim geuningnya. Ngong kena waktuna dan awal waktuna dan min waktu tepangan jeung dan tangtangna we ka masjid eta bapak eta mah rata-rata geus kalolo ngamparkeun sajadah ngamparkeun karpet sasapu ngarisan tempat wudu bisi aya kotor jeung sajabina dikontrol bisi aya tepak urut tali ucing atau nepi naon sanes kantena perkara najasa di banjuran di seboran pangeulana ka masjid. Dialah nanti yang akan menjadi orang yang mengabsen siapa yang harus naik kapal Rasulullah. Maka sayangi mereka, amin ya rabbal alamin. Barang saha jalma nu ngalanggengkeun ka masjid teu liren-liren cumantel hatena ka masjid nu nyaksiana Allah eta jalma iman ka Allah, iman ka poe akhir, sok salat manya ka masjid wae teu salat, iman kana qada qadar jeung sieunneun ku Allah. Mun poe lebaran buru-buru beulikeun BHS, ulah cap gajah duduk wae bloon. Orang seperti itu nu kudu dimumule lain jiga kuring mah dibere BHS ku gubernur ngan pernah encan ieu mah misalkan masalah lain yang dibere aing lain. Saya tahu Pak Ridwan banyak ngurus orang, jadi nggak perlu ngurus saya, dan memang saya tidak perlu diurus beliau karena saya bukan kerabat beliau dan saya tidak hutang budi apapun ke beliau. Dan saya berdoa Pak Ridwan mudah-mudahan dapat taufik hidayah terus memperjuangkan. Amin ya rabbal alamin. Barang hukum cium tangan, ayo barang. Hiji kasaluhureun dicium bagian luarna, ta'adub ngarana, ngan makruh kanu tala salat. Sanajan saluhureun nyium bagian lebat, tabaruk ngarana, kudu kasolihin, kaduriah ulama-ulama anu saloleh, ulama akhirat, kabara habaib, duriah kangjeng Nabi, ahlul bait Nabi, mangga cium dampal jerokna. Ari kamipkah pauji mah salat sunatna saeutik kadang teu kaburu jadi makruh nyium jerokna. Awas kalau saya meninggalkan sholat makruh dan kalian tahu saya meninggalkan sholat sunat, maka makruh sampai mencium telapak tangan. Tapi syahidina salatnya menyaksikan bahwa saya meninggalkan qobliyah ba'diyah saya. Hati-hati cium tangan juga. Ini mau kiai di luar. Ustadz di kampungnya yang ngajar ngaradut ama, ngajar alif-alifan, diacungin sampai katincak suku ustadznya. Mana kamu itu cuma lo kayak minta pak abu budak itu guru sia nu nguruk jut ama ku sia dileyak cokoran goblok sia. Abah Habib izinkan saya menceritakan Abu Ya Nahrawi kan. Abu Ya Nahrawi satu waktu suruh mimpin tahlil. Disuruh mimpin ulama besar Abu Ya Nahrawi. Begitu suruh mimpin tahlil kata Abu Ya Nahrawi, ulah ku aing tuh ka aki-aki tuh si bapak aki itu tuh nu kopiahna beureun. Panitia teh bingung datang ke aki-aki. Aki piwarang mimpin tahlil ku Abu Ya. Ulah sok bae cenah Abu Ya. Balik deui ka Abu Ya. Abu Ya alimeun tanyakeun nu kadua. Idin teu widi teu kaula mimpin tahlil. Tanyakeun deui. Ki izin mun Abu Ya mimpin izin. Nembe dibaca tahlil ku Abu Ya. Beres tahlil ditanya Abu Ya saya ka aki-aki. Guru ejah-ejahan aing maca Quran. Yang kedua di kampung saya, yang Hasan. Ini duriah dari Syekh Muhammad Hamim Hafidhil Quran, sahabat Syekh dibaca dalam kitab Fathus Somad. Kata Syekh Hamim yang bersahabat dengan Syekh Walil Sahib, sahabat dari Syekh Nawawi, mengatakan bahwa wali sahibul mandala fitagal fafakin najala bi syafa'atir rasuli kamula. Itu bait yang dari ke-21 yang dikarang oleh Syekh Nawawi Al-Bantani bin Umar Al-Arabi. Beliau mengatakan bahwa Syekh Samun
Syekh Hasan, Syekh Hafidul, Syekh Hamid Muhammad Hafidul Quran. Setiap kali Syekh Nawawi ngantuk di Mekah selalu memuji-muji 3 nama itu. Di antara yang dipuji adalah Syekh Hasan meninggal muda usia 50-an. Beliau satu waktu ada Habib Al-Qadri dari Palembang tahun 40-an dagang minyak ke tempat beliau. Karena Habib ini bukan ulama, nggak baca kitab, ditanyanya ala kadarnya, hanya dikasih air putih, dibeli minyaknya, nggak ditanya lagi, nggak dibawa masuk ke rumah. Malamnya, wallahi demi Allah, karena ini leluhur saya, beliau didatangi dalam mimpinya oleh Rasulullah dan diomelin habis oleh Rasulullah. Wallahi tallahi. Jadi hormati gurumu yang ngajarmu sejak kecil dan hormati duriah-duriahnya alul badannya. Mereka tidak minta lebih kok. Kalaupun kita hormat kepada beliau tidak akan minta lebih, hanya kita diminta untuk ittiba kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi. Barang masjid dan musola beda. Beda ta'rif, beda hukum. Yang disebut masjid sakuru diwakafkeun, wakafna jihad ala tahrir, ngaranna masjid. Rek leutik rek gede, rek dipake Jumat teu dipake Jumat, asal diwakafkeun ngaranna masjid. Haram nu haid junub ngajedog di jero eta masjid. Ari musola rek leutik rek gede, jika di supermarket sawalayan aya paragi salat asal teu diwakafkeun atawa nu wakafna orang luar Islam teu sah jadi masjidna li adami syartiha, maka hukumna musola. Ari ngaran musola dina kitab Majmu al musola al mutakhadu li sholati alladzi laisa di masjidin la yahrumu al muksu fihi alal haidi wal junubi. Hartina mikir sorangan seperti Pak, musola itu boleh head junub masuk. Contoh musola di tempat rumah kita ada para di sholat. Ibu, pasok sholat di lompok di bumi. Leres. Hari sholat di bumi, maghrib seberapa rakaat? Ulah seuri jawab, aing teh nanya. Ada pertanyaan aja tahsilul hasil lain rek kena jawaban udah pun rek ngabal lagi celkeun ku dia ya. Bu, di bumi sholat asar seberapa rakaat? Alhamdulillah. Maghrib, subuh, isya, zuhur, alhamdulillah. Mayun ka mana? Mayun ka mana? Nu bedas mayun ka mana? Ari kiblatna meunang ngukur lain. Hati-hati. Al-ibrah fil ibadah bima bidhanil mukallaf wa bima bin nafsil amri biatal mu'in. Ulah gagah belah kiblat mah teu meunang dirarasa-rasa asalna ngareupkeun itu masjid. Sah siapa belum? Belum. Kecuali di mana ada jeung masjid. Barang bismillahirrahmanirrahim. Madhep ka kiblat teh rukun salat. Hari abdi di imah teu diukur-ukur. Salaki ge teh hidung isukan mah rek datang ka DKM KMUI di Mur di dieu minta pangukurkeun cukup Samsu 2 bungkus naon hesena nyelametkeun dunia akhirat. Jangan main-main urusan kiblat. Siapapun sholat menghadap kiblat, apalagi kiblat kita adalah kiblat kebanggaan yang diperintahkan oleh Allah. Sebelumnya Rasul menghadap ke Baitul Maqdis, kemudian turun perintah Allah sehingga nanti ada masjid kiblatnya. Masya Allah. Kiblat diarahkan ke Mekah juga menghibur Rasulullah karena Rasulullah wulida fil Makkah, beliau dilahirkan di Mekah Mukarramah. Alhamdulillah. Ulah gagah baca kita sholat di imah bisi kiblatna lempengna jadi kacileunyi. Bisi kacika pundung buru-buru isukan mah geura istighfar. Bapak hayu urang cek miftah oge ieu kiblat teh kudu diukur. Urang meang ajengan di lembur bapak pasti bogaeun alatna. Lamun teu boga alat ayeuna mah geus zaman hepe, geus zaman geus zaman aya Android, timbul perkosan kiai Android keur ngompas menang teu dipake nombeuna teh kompas buatan toko. Nu penting kade alatna ulah hiji, handphone kudu 2 leuwih 3 mun bisa. Dipadom ku handphone.
Nu bagus mah teuing merek naon teh nyawa ngira. Dah saya juga punya handphone canggih tapi saya gaptek jujur. Saya nggak ngerti email, saya nggak ngerti apa-apa, saya nggak ngerti jujur. Kalaupun ada channel saya bukan saya yang bikin, tapi tim yang membuatkan saya. Saya nggak ngerti bu. Kalau mau dina pace book tengah hati. Apalah ngupload begitu. Hati-hati kiblat harus diukur. Itu pesan saya ya, pesan saya. Kamaru. Oh, nyantok terus. Kamarun yang kencang wajamil terus kan dengan wajamil tambahan wa omon wa oha Kapit cara kenal lagu cuma nyantok sama dari yakinku teguh hati nyantok nih ge Al-Madad ya Rasulullah Mubadas Allah madad Dengeng-dengekeun ku aing teh cara kenal lagu nyantok bae. Bu, pertanyaan kuring terakhir Bu, lamun teu aya nabi urang aya moal ka dunia. Jadi naon paling urang? Naon jadi buruy sia teh jadi bangkong. Wallahu a'lam. Moal aya Rajaban, moal aya Muharraman, moal aya salat, moal aya Al-Qur'an, moal aya ka pangeran jigana sainang-inang jadi jahiliyah lamun teh mah jalma tos diutus di zaman Nabi Adam paling ge jadi jahiliyah. Syukur keneh wujud ka alam dunia sebab teu kabeh sasar sadayana sebab aya Waraqah bin Naufal nu ahli kitab nu iman keneh ka Allah jeung iman bakal aya nabi akhir zaman. Nu paur mah urang lamun nabi teu lahir ka alam dunia teu nyaho ka pangeran, jadi urang kudu nganuhunkeun ka nabi ku cara kumaha minimal leutikanana daek ngayakeun maca sholawat mulu dan ratib barjanji. Sok urang rek nyarek lebah mangap tanggelan urang di akhirat lamun teh mah cek sara dohir eta tanggelan ibadah urang mah butut boro-boro anu sejen boro-boro pamajikan kula boro-boro anak kula we jadi bapana anak kula ibadah kula salat bae aing mah ngacaprak kakarake Allahu akbar eta we geus kabayang kumaha mun dibuka pamajikan. Tapi mohon maaf, saya tidak takut istri saya sebab she is my beloved, she is my sister. Really, no other woman, only one wife. Cukup saya satu istri karena saya pernah mengalami dua. Tuur sebenarnya, lain teh hayang. Nu kudu loba mah habib urang doakeun sing seueur turunanana. Ulah turunan buraya kumpul dilobakeun. Sama turunan siliang song liang sing loba turunan nabi sebenarnya insya guys dia ngacaprak ngomong ke mana-mana ya dan geus teu konsen sirah dahar soto tadi jeung gule tadi nanti sate na mau diteas nganclong hiji mah setengah hati tadi nage panitia ngondang mimiti batal ondang deui kadua kali ku ajengan otong panju aing teh nyaho panitia nu mana teh nyaho nyaho dengan sieu we nu yang bari jalan bari teh nyaho ngaranna teuing saha sia eta kuring mah gembira aya Habib sakitu teh nama aing rek balik deui najis aing panitia olo-olo Pak Kiai kami ngundang buat peresmian iya mangga saya agendakan Kiai enggak jadi pusing kan ulang siapa saya terhibur malam ini ada para habaib, ada ulama, ada baca teba, ada baca ratib. Alhamdulillah. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Film India
iya ge jagoan mah sok eleh heula ngan engke rek ngeusan musuhna eleh kabeh jagoan pasti menang komo lamun geus bijil budak mau sepeda ngapung ngarana sipa ayo sipa bareng umat Islam akan menang umat Islam akan menang umat Islam pasti menang umat Islam pasti menang engkege musuh enggesan engkege itu enggesan engkege itu engkege itu enggesan engkege itu enggesan belas engkege itu enggesan engkege itu enggesan wow gitu aja. Jangan pernah ada lubuk di hatimu tersimpan sedikit dalam kalbumu keputusasaan. Allah Rasulullah tidak pernah bohong janjinya. Kita akan diunggulkan oleh Allah sepanjang dirimu terus menampung dan memperlebar cakrawala cahaya Nur Muhammad sallallahu